Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Asik. Sentil, sentil. Urang meuli seblak yuk. Ini heula. Amung mira seblak. Eh, tembak-tembak. Amung itu kuat hayu lapar ieu Eh, kamu seblak. salaki. Seblak. Ieu Asep. Meser naon teteh? Meser seblak. Oh, yang seblak naon mangga? Abdi mah hoyong seblak. Naon eta teh tulang, makaroni. Nya mangga. Aya dudaan teh nya. Tos meser seblak teh tos asak teh acan. Lah, ih sok-sok ih meuni kaburu imsak. Eh, abi meuli seblaknya ti adan awal ya Allah meuni harese. Ieu abi ge nuju ngadamel. Ulah sok ngarurusuh gerak ka abi teh, abi gemper ya reuas abi teh. Antosan da abi teh ieu teh seueur nu meser teh atuh sabar we. Lain ayeuna teh jajan-jajan seblak. Da itu teh mikiran setoran Lain, lain kitu, ieu ieu urang mah teh rorombeheun bareula dibere halodo kita nya Gusti meuni baraja kieu suku lencangeun aku naon nya. Abang suku artis kitu tekok ngambelan cilencang urang mah nya. Pirakeun bae ah. Ieu mah heueuh tambah teuing, heueuh gaganyang we urang mah lah seblak. Lain ieu ngahuntung ngahuntung teh geus boga keur setoran ca. Teuing atuh kumaha nya. Urang teh naha heueuh kela, naha kudu ngagarung heula teh kumaha nya. Ah dikencarkeun budak urang ke malam Jumaah kitu hayangnya. Teh ieu. Nah, di polos kieu mah yang dikaresekan ah. Bae teteh punten nya teu aya keresekna. Ih, nah meni eueuh karesekan. Da kuring mah meuli atuh lain nganjuk. Ah, yang dikaresekan ah. Ieu nuju teu aya kosong. Atuh eueuh mah ganti ku gembol sangu. Eh, teu tiasa kitu atuh isin atuh di dieu kumaha. Entos entos meni masalah plastik wae ge resek wae ge meni karir ribut. Ayo urang neangan rek keresek yuk. Kumaha nya warung ku meni keresek-keresek acan. Teuing nih. Eh, itu aya keresek tuh. Kumaha keresek? Tuh sok cakan hayangnya Yuk, atuh da abuskeun keresek yuk kuring seblakna. mah. Tuh kan ieu. Gitu. Yuk. Ya. Bang. Ti tadi urang mikiran wae, eta nu dipiceun teh naon? Tiga duit sia. Alah nya meureun. Makaning dua lembar, nu beureum Abi hiji, tadina nu biru fokus kana hiji. plastik we. Nu talengeus maneh mah ih. Urang teh deui yuk. Yuk. Gara-gara maneh. Tadi dia micet teh sebelah dieu. Padahal mah keur butuh keur mah setoran isuknya. Ya, oh, atuh tadi kalakah dipiceun ih tadi ge urang ulang-ulang we da Da salah fokus maneh dina kana plastik. Tuh tempo heula eusina nyaho eta dua lembar ieu lumayan dibagi dua 75 ewang urang teh mah Ya, we, pokona urang teangan, pokona urang teangan deui we. Jangan tempoan. Lain bisa dina kutang maneh tempoan. Eueuh. Abi teh tadi Ya, geus aya mah jeung pada mikiran duit. Urang mah seblak we da lieu di pikiran Lain miliknya. Heeh. Atuh da bongan maneh kalah dipiceun. Bae, mah kumaha Eta resek dipulung eh duit dipiceun. Nyaho urang teh hese neangan duit jeung isuk kumaha maneh petugas ka imah. Ah, kamu meni telenges. Masa urang ngopi seblak ah. Kopi.